kurang sangat wae ieu teh ka Jang Ian dina laguna teh istri sajati. Mudah-mudahan gaduh istri sing sejati hirup sejati ini waluya oge sing sejati ini urip dina enggoning molah ngatur daya jeung nagara urang sadayana. Maka ayeuna Jang Ian giling cangcut taliwana papak pakutat dino kasih balakin ringkade Gatot Kaca Piringgani benjiang Kang Marakako. Thank you.